barudak teh nya ari aya lalakonkeun aduh barudak teh teh kadari ya arulin. Bah keur naon? Ulin teh marana. Kaluman puguan teh ieu. Bicara poan ti tadi. Kaluman jeung kaluman unggal poe teh. Iya budak bah euy. Tanya, coba gue mama budak atuh aya ulin. Lain bacik nyem duit atuh lah. Duit. Heeh. Keur naon duit? Budak yang jajan wae yo. Hayam teh bekieun kana duit mah. Si Rere teu bogaeun bieu teh. Duit keur hayam teh bekieun duit mah. Sudah hayam kurang beuki bah. Misalkan beuki duit, teh masakan duit. Ah, budak urang yo, hayo kana jajan. Budak kanan duit. Geura atuh maneh nyeum we. Oh, wah, aing nya boro-boro jang jajan budak maneh. Nya tuh geus lakon. Tingali euy. Palingan bah tadi teh hayo hoy eta budak teh ih hayang jajan meureun. Tamal. Nona eta. Yuk, mun teu keluar si mata bah. Oh. Karunya aing jajan yuk. Lihat mata tulungannya 2000 we. Ladang itu ladang tampir. Di aranyuk kitu ge. Di anyuk. Anyuk. Ini sana di anyuk bah. Maneh nganyuk teh. Maneh rek nganyuk. Ya si Abah masuk ngaetakeun. Iyo aing ngaju beja-beja si Abah masuk gandeng geura. Kau belum main nanyakeun. Nyeri maneh sia mah. Engke teh ngaetakeun saung kana boboko teh cenah nganyuk bakal kitu sabah bawel aing si Abah mah. Sugan teh mah taheun da mana tanyakeun. Da kagok urang ka kapulosan daun kecap. Sok beja-beja ka batur Ya Gusti, Allah aing aya eueuh sakalian ieu mun yeuh. Boga tetangga teh ya Allah Robi Dedek tong jajan we nya ieu mah nya. Dalin teh hayang mere, ai hese ai eueuh bikeun naon atuh. Kurang ge eueuh nya bah. Heeh. Bah eta jual sarang kana rongsokan rek. Mana? Eta Ah, teu payu. Non? Teu payu. Payu. Sahan peumeulieun di anyuk deui wae eta ge. Di anyuk. Di anyuk. Keun bae di anyuk oge mah lebat tagiheun. Ye, kapan aya mah diundang-undangkeun. Aya Bang Emok, aya Bang Sipa, eta nganyuk kabeh ge kudu nganyuk urang eta ge mah eta ge di anyuk lah. Aing aing. Kira aku kudu ngabon mah ka warung bahan. Mending oge nganyuk we. Turutan batur banyak batur nganyuk ka urang, urang teu nganyuk, nganyuk urang ge aya ka hayang mah. Hayang gitu mah. Aya ka hayang nganyuk keur batur. Oh ieu mah teu boga we teh hayang nganyuk da mah anu bet anu mere atuh teu nganyuk mah. Moal eta mah aya mere teu nganyuk mah. Sagala ge anu kudu nganyuk. Ye, balin masalah kutuna iya. Naon atuh? Mesti lu buku itu teh di warung teh bah. Heeh. Ini pinuh kabeh merenya hutang. Heeh, anjir. Aing. Jadi mata kejed kemana meninya anu kitu teh. Anu bisa hese acan buku pinuh ku hutang. Dede, lain kalah narulungan geuningan batur teh yeuh. Kalah ngarina ye balik ah. Dede. Hah?